Pakit ya aing pot. Luh, Dula. Dunungan Dula, kalah agan. Ai, kalah ya. Luh, kuring dewa, kaluhur dewa. Ayu batur rang berjuang. Datan nerata ngademan. Datan nerata ngademan. Ewuh mangkulingan rana. Alhamdulillahirabbil alamin, semak kapihatur agan, semak kapihatur anom ditarima cepot tawala. Di mana maneh? Bulan, di mana? Di tadi we di dieu bulan. Lain sere ka mana lain ti tadi. Ye abdi teh bade ka Madukara agan ieu teh ngabantun tuangeun. Bawa daun. Tuangeun agan abdi ngabantun tuangeun. Buah ngora apan saurna teh juragan Subadra teh nuju ka kandungan. Bener. Sabaraha sasi? Opat. Opat sasi? Ya. Tuh, apan eta mah nuju nyiram agan. Kaleresan abdi nyanak cerme. Buah ngora. Nya buah ngora teh buah ieu buah gedong. Ku abdi dibantun. Peuteuy. Dua papan. Kurang. Mana? Siapa gua abdi dua anjing sila mana tadi? Atuh tong ditawarkeun goblok sia teh kitu mah. Jagong aya kulang bisi agan bari meuleum. Mawa sabaraha kilo? Dua siki. Gusti nu agung. Hayam ku abdi dibantun dua. Mawa hayam sumuhun, hayam kampung teh agan nu meujeuhna. Nya. Karek kumahkar ya hayam teh meujeuhna pisan agan. Danten ieu mah agan. Kanggo agan, mana hayamna? Ngencar di jalan. Abdi ngabeberik teh teh si agan. Tah hayam teh ngencar di jalan. Atuh ditawarkeun. Ye gentosan ku agan teh 200-eun. Goblok minta duit teh manusia mah. Heuh. Nya. Jadi maneh teh ka Madukara bot. Sumuhun agan. Lamun kitu bareng jeung aing. Dan bareng. Bareng kumaha? Aing rek ka Madukara nepangan Kangjeng Rama Paman Arjuna. Uluh, kitu agan? Ya. Upami kitu mah agan punten tanggungan abdi pangnyanakeun ka luhur. Dibawa ka luhur mah si meureun teu lagragan mah. Talian heula ku abdi. Nya. Nitah kadunungan sia teh. Bawa we kurang urang mah bawahan. Capek goblok sia teh tuh. Tanggunganana ge tara beak pandehakanan di jalan ku di dinya. Wayahna tuturkeun ai bot. Saya kan, ayo aing rek manca ka awang-awang. Saya mah agan mah. Ayo. Alah. Lamun aing bisa ngapung da ulah. Unggal poe teh gaya bagane kieu mah. Moal turun-turun. Turun-turun aing lapar ya aing beun. Heuh kieu we wah di luhure kieu anjing. Modol ge di luhure aing mah. Ngisang teh dina mega. Nu mandina lalaki. Heuh. Alah aya nu macet di jalan macet, di Padalarang teh macet wae pan. Wah turun ka handap aing teh, ka supir teh karasa. Oh, geleper deui ka luhur. Oh, wah kaciratak ge we, wah aya nu ngeuseub dirakit teu meunang-meunang. Wah, timbul di luhur. Wah, karasa goblok. Karasa di bakong. Rek kitu wae setrek aja di rakit. Gelepur deui ka luhur. Ah, atuh nya. Heeh. Aya awewe geulis bawa ka luhur. Kieu mangkuna teh tah. Kieu we aing teh tah. Alah, beureum calanana ining. Si koplok. Jahil dah kitu sih mah. Dina otakna naon nya teh jelema. Obsesi. Eta kabayang sia mawa awewe make rok tuluy kitukeun warna ka luhur. Meuni eueuh gawe pisan kumaha lamun kiih goblok. Sia teh. Serius. Ti marga Sopana marga Jalan Sopana alas Pringgading Ansala ieu patih ti nagara Arang Gubarja Kakasi Gubarja Denta parantos lebet ka nagara Amarta nanging mantena teu apaleun malahan ngadon linglung di nagara Amarta. Datan nirata ngademan Datan nirata ngademan ewuh mangkulingan rana Giri Lusi lan paingan Giri gunung Lusi cacing paingan teu sangka serbuk sareng nyamuk. Di mana itu teh? Kakara aing umur-umuran maka jeung bisa linglung kieu. Ka dieu deui aing teh datang teh. Bu, mangkading aing dibere waktu saminggu kudu nungan. Kudu kumaha ieu? Ieu teh di mana ieu teh? Dibuka dina Google Map ngebleng. Kalah muter usinya. Kuluh aing linglung ka bidang dung belah-belah. Pinastikar sayang tumampara. Iya ge. Raden Gatot Kaca nuju ka kalayangan di awang-awang. Barang ningali aya jalma anar-anar atuh Raden Gatot Kaca curiga ka jelema. Pot, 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 lun. Di hareup aya jelema nu curiga pot. Di mana? Di hareup. Hareup di mana? Eta di tongoh. Duh, capek. Lain capek saya tuturkeun aing. Siap. Tula, siap. Tuturkeun aing. Siap. Siap. Geuleuh teh geus kituan teh aing teh. Datan nerata ngademan. Datan nerata ngademan. Ewuh mangkulingan rana denera. Saha nyeun? Ya agana mana jelema nu beureum beungeut kieu mah pikageuleuheun. Ya bener. Bener da wala euy, bener euy. Kana kulit beungeut nu beureum beungeut mah di mana ge. We omongan batur. Boga rejeki kita ratu tawar. Boga rejeki taratura tawar, brengsek nu beureum beungeut mah. Bener da wala euy, bener euy. Nu beureum beungeut mah di mana-mana ge belegug ka tai-tai atuh da. Bener da wala bener euy. Heuh, diikat wae teu bisa nu beureum beungeut mah. Nitah wae ka batur ngiketanana ge. Aing ngomong balelo nu beureum beungeut mah. Teu kop aya udud batur celenun-celenune. Nu beureum beungeut mah belegugna teh bek teh karab ka tulang-tulang bodona teh. Teu kop aya rokok nganggur. Ai sia teh tadi teh ka aing goblok naon teh. Ah, aing mah ka itu. Wah, goblok. Ngebahas rokok sia iraha udud jeung itu. Iraha si itu diiket goblok. Pan aing nu diiket teh. Nah, teh apa mah gagor ku aing sia. Kalanceuk teh kitu sia mah. Anggan ngalonyeng rek ka abdi. Sia mah lonyengeun. Meuni ngadukung ka aing. Heeh. Tah rarayang teh ngadukung maneh. Sajeun. Sajeun sajana kaula ngajawab. Saha nyeun? Weuh, jelema teh nanya-nanya deui. Abdi mah gegeran bulan. Gegeran kumaha? Abdi mah gegeran. Ditanya nanya deui. Kamari ge anjing ngegel ka abdi, anjingna tangan gegel deui ku abdi mah. Tuman. Sia mah dipaok TV maneh mah neangan deui ka batur, maok deui ka batur. Nya. Bangsat sia mah. Saha nyeun? Lamun dipercaya ngaran kaula Jaka Lalana. Saha? Jaka Lalana. Noh kan? Cicing, cicing. Jalan dengar teh cicing pan kerja di Intel cicing. Oh jadi Intel? Heeh. Oh jadi Intel mah kudu ngebohong. Lain maksudna kitu belegu bukan nama cicing cicing. Ya geus jadi gede bohong jeung kumaha. Jadi ngaran anjeun teh Jaka Lalana. Urang mana maneh? Ngaranna ge Jaka Lalana kaula tepuguh padumukan. Tepuguh padumukan? Iya. Ari eta di tukang? Abdi ulan? Iya. Jaka Lalana 2. Jiga judul sinetron goblok teh. Ari nu pang tukangna? Awas ya goblok Jaka Lalana 3. Centang wae. Ngaran abdi nya Jaka Lalana 18. Loba sesa tuh euy. Jadi urang mana? Tepuguh padumukan ari anjeun. Ngaran kaula teh nya eta Kupar Jadenta. Kupar Jadenta. Bener. Urang mana maneh? Eta anjeun di mana? Ye. Bisi imah bisi anjeun urang dieu. Maksudna? Bisi anjeun aparat urang dieu. Geura tewak aing. Nah naon? Lamun anjeun hayang apal aing teh bangsat. Bangsat li. Cicing. Nah dunungan aing ngaku bangsat. Padahal aing bangsat korek. Jadi anjeun teh bangsat, bangsat. Bangsat naon? Bangsat harta kekayaan. Weh. Abdi ge sami bangsat. Ai maneh bangsat hayam. Bangsat peuteuy situ. Abdi ge sami bangsat, bangsat naon? Bangsat peuteuy. Ieu teh sadayana bangsat, bangsat. Allah, upami kitu sarana mah sami kaula ge bangsat. Oh janten anjeun teh bangsat. Kaula mah sanes bangsat tapi bade ngabangsat. Wah, saprofesi ya. Bade ngabangsat ka mana? Nyaeta ka nagara Amarta. Ngabangsat taun, ngabangsat awewe. Saha? Nyaeta kakasihna teh Subadra pamajikanana Arjuna panengahing Pandawa. Duh. Cicing, cicing, cicing. Alah, da wala cicing goblok sia teh. Itu ngabangsat awewe cicing heula. Aduh, anjir, di baledog ku tai gua aing sia. Alah, cicing, cicing, cicing. Kunaon eta jelema? Ieu teh boga penyakit epilepsi. Kasurupan. Kasurupan? Yap. Oh. Oh. Eyang di mana ini? Oh, ya eyang di mana? Di tadi. Hayang naon? Hayang pulsa. Goblok di mana sih teh eyang kersu hayang pulsa? Eyang beakun kuota. Jadi anjeun teh bangsat. Jadi anjeun trek maling Subadra. Bener. Ka mana? Nagara Amarta. Naon yang nyeburkeun? Gerak katukangkeun leungeun sia. Naon? Gerak katukangkeun leungeun maneh. Kang Li. Katukang naon? Sabenerna aing lain Jaka Lalana. Maneh aing Jaka Lalana lain. Saha ngaran maneh? Ngaran aing Purabaya. Saha? Purabaya. Aing oge lain Jaka Lalana 2. Saha maneh? Ngaran aing pura-pura dalam perahu. Pura-pura goblok jadi pura-pura. Maneh teh Purabaya. Purabaya. Purabaya Jabang Tutuka. Jabang Tutuka. Jabang bayi. Jabang Tutuka Bima Putra. Bima Putra Bima Unjila. Ilaika wa ma unjila min qablik. Surat Al-Baqarah. Bima Putra Arimbi Suta. Arimbi Suta, Arimbi Bus. Jurusan Banten goblok kita jurusan Banten aing nyaho Arimbi mah. Arimbi Suta Kerincing Wesi. Kerincing Wesi Kancing Jaya. Kancing Jaya Kancing Cetet. Kancing Jaya Badalungan. Badalungan Badalohor. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Salat, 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 salat. Badalungan Gatot Kaca. Saha? Gatot Kaca. Gatot Subroto. Edan. Bener mana teh Gatot Kaca? Aing Gatot Kaca. Goblok sia. Tipu. Sok sia goblok rek nepi ka mana ku aing dagor sia. Selok euy. Ieu teh juragan Anom Gatot Kaca aing guruna. Beuna-beuna teuing. Guru naon? Guru SD. Centang ku aing tuman teuing sia. Dan citakan tuman gang. Hutang pati pada pati, hutang wirang pada wirang, rek maling Dewi Subadra sanajan aing rakyatna demi ngabelan dunungan aing dan tuman dagor kan tuman nya. Ai sia naon atuh. Kita batur batu kudu kahareup batu sia. Nya. Jadi bener ieu teh mana ti Gatot Kaca? Bener. Berarti ieu teh Nagan Amarta. Bener. Iya. Ngagebrai aing. Ngagebrai nuhun Gatot Kaca. Naon nuhun? Aing teh keur linglung. Geningan ieu teh nagara Amarta. Sia bakal dicangkala ku aing dengekeun tot. Moal pati-pati aing datang ka dieu lamun teu merasa tanggung jawab. Hah? Diladenan pangarti sia ku aing. Nyir kokoran pu jelema wanian kieu. Nya itu. Nah, kitu jelema mah di lemur batur wanian ieu mah. Lewat teh pos kamling ripuh sia mah. Di lemur mah wah adat-adatan. Palontong luar ti desa murungkut we. Jiga putri malu. Jadi bener Gatot Kaca ieu Marta? Bener. Geura katukangkeun ya Gatot Kaca. Moal munur sasiku moal ngejat satunjang beas aing. Hah? Boga pangarti naon maneh nyaho? Kurang ajar sia. Hutang pati bere pati, hutang wirang dibere wirang. Sok Gatot Kaca, nepi ka mana pangarti maneh jeung aing? Hah? Sia mah jeung aing goblok. Gajedog si jelema sangsara mah sia. Goblok cicing-cicing. Tahan Kang. Bina-bina teuing nyebut sangsara ka aing emangna aing sangsara teh di paraban ku sia geus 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 geus. Tapi mana teh geus geus. Tapi mana geus. Geus. Mendingan lenyap aing teu ditahan euy. Heeh. Ya nah, ayam lisung gitu tah. Ribut. Dan haling. Oh saya kan. Upami kirang tanaga syamat abdi 3 kali. Bapak Sundaya gitu. Haling. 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 Kabeda-beda teuing haling. Terpenting siapa? Naon sia? Heuh jadi naon? Setan. Kade sia? Ka dieu we wani mah sok. Goblok sia. Beda-beda teuing sia wani kitu sia mah. Ya sok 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 sok. Dagor ku aing tuman sia teh. Tong ngahalangan teh. Manehna nu ngadupah, manehna nu karep naon teh nu marah-marah. Wanina taya obose wungkul. Heeh. Kirang tanaga samat abdi 3 kali. Nyamatna Bapak Asep Ilyas, Bapak Asep Ilyas gitu. Haling. Haling. Wait. Rek naon sia? Rek neungeul ngan kapanggih. Kapanggih. Tapi tidak sakit hati. Tidak. Ya. Leret. Ya. Leret. Kalau masih kangen lihat lagi di sini. Aja udah. Duh, bawa apa tuh? Ih, setan. Maledog sakadesa. Sia we ka dieu wani mah. Nya wing maledog beunang. Meureun sia mah deukeut. Aing mah ti kajauhan tempo tuh, baledog batus gede peureuk. Maning cucukan. Hiji, dua, tilu. Duh. Saat ini baledog, Sidawala kan? Awas Sidawala. Si goblok. Kurang ajar Gatot Kaca, dipaehan ku aing maju sia sok hayang nyaho deui. What? Rasakeun ku aing Gatot Kaca maju. Woi. Edan sia. Hebat ka jiwara. Woi. Ayo. Woi, ayo, ayo, woi, woi. Tiwasnya. Luar biasa si Gatot Kaca. Woi. Iya. Woi. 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 Aja melayu. Ora. Woi, iya, woi, sampai. Woi. Woi. Iya. Woi, alah. Edan. Ulang ajar sia. Bangsat. Iya. Woi. Goblok naon eta? Hari euy, hari euy. Ya, woi. Goblok anjir teu kaburu aing euy. Ai lol ai bek teh ka aing. Sira ditinggang meni ngeng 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 nah. Pasti atuh. Oh, kana ceuli ngeng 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 nah. Ngeng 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 ngeng. Dak. Kunaon tah? Tabrakan goblok. Sok jeung aing sia nyaho. Mana Gatot Kaca? Beka rujit ke jelema ieu ieu. Gatot Kaca. Coba ieu jelema. Maneh rek macem-macem ka nagara Amarta gralengkahan bugang kaula. Beh. Beh. Nepi ka rujit ieu aing leuwih geuleuh ka sia. Beungeut sia teh jiga tai. Goblok, sok sia. Rek naon sia ka dieu? Lamun jelema mawa arit rek naon? Nya rek arit. Tuh geuning eta apa? Eta sia arit teu mawa geuning. Lamun jelema datang ka medan perang rek naon? Rek perang. Tah aing rek kitu. Da sia wani ka aing anjir. Nganggap remeh ka aing. Bah. Ponggawa. Bah. Setan seumur geuleuh aing, aing lebih geuleuh ka sia. Kurang ajar, wait. Wis, teu beunang. Goblok sia, wae sabda. Wut ya. Wut aduh anjir. Wut alah alah. Alah anjir. Iya. Anjing berat euy. Goblok wae sabda. Wes, ya. Alah. Tik kumaha li. Hebat di siku ku aingnya. Ngalonyeng sedan, kurang ajar. Aing dirempuk ku sia-sia. Ulah mawa jelema nu biasa ngaranna si Cepot. Bener? Cepot ngaranna teh? Bener. Dipodaran ku aing. Wait, wis, wis. Wis. Wait, wait. Ningali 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 ingkang samya pada ngalaga ya ingkang ngalaga ingkang samya ngalaga ya. Giri Lusi lan Paingan. Giri Gunung, Lusi Cacing, Paingan teh sangka serbuk sama nyamuk. Sabenerna mah aing gampang ngelehkeun si Gatot Kaca. Tapi ieu waktu aing kieu mah lila ieu. Kabeneran geus ngagebrai ieu teh negara Amarta. Kurang ajar si aing rek maling Dewi Subadra. Ngan aing geuleuh teh kanyuran si Cepot teh si goblok tuh. Rojit beungeut minyuni tai. Ya, sia. Da pasti Subadra bakal wawuheun ka si Cepot. Aing rek malih warni jadi beungeut si Cepot, Subadra dipaling make waruga si Cepot aing. Lajeng ieu ieu patih sakti mandraguna ngakibekeun salirana. Leungit diri anu sayakti ilang warna anu nyata. Ngajangelek jadi astra jingga mamalikan. Itu jaring carita. Denira hingkang samya salin busana. Denira hingkang salin busana. Salin busana sapisan. Dah kieu nya beungeut si Cepot teh nya. Kitu pisan. Kieu pisan. Teu dipiceun sasieun. Bener kieu. Ah, sia rasakeun Cepot goblok sia. Aing rek maling Subadra make beungeut maneh. Rasakeun ku aing sia modar di sia. Hei para denawa. Wayahna eta nu ngaran Gatot Kaca Cepot jeung Dawala bebenyokeun ku maneh. Aing rek maling Subadra. Ayo.